pojok. Mana? Iya, pojok. Ya, mana mana iya dah. Boga salaki. Boga, Pak. Artinya Teh Tante udah masuk. Cuman pakai percontohan yang comeback yang sekarang dibangun tuh. Ya geus ya, ya geus dibantu ku imah panggung ya balocor. Ya, imah mana panggungnya nggak banjirnya. Ya abi punten we Pak, terus ngajukan 3 kali tapi datangna teu aya keneh wae teu nepi. Teu nepi na ka mana? Ya kan Bapak nyariosna 25 abdi entos ngajukeun Pak. Lah, ieu cenah. Mana datana? Entos Pak ngajukeun 3 kali. Ka mana? Kan nu 20 genep geus dibangun ayeuna. Anu itu mah nu di kampek. Ah, iya, Tapi can. kan iya, karek nu ayeuna. Geus diajukeun can. Tos. Di mana? Itu ka kamari ka PUPR, langsung ke provinsi. Wah, geus. Pak, tempat sare budak. Ya geus, engke mimitu minggu hari dibangun. Oke. Ya Pak, nuhun Pak. Oh, beres. Sare budak na eta. Ah. Oh iya sare di luar Pak. Warorong dia terakhir teh mah teh. Oh. Yuk Pak, tinggal di dapur apa? Oh, barorong. Oh, ini nama kan kieu meureun tinggal. Aing ieu teh cite itu gubernur na gancang aya ngabangun di handapna riweuh. Rakyatna loba teh ngomong bapak kadesna lambat. Aing mah aing Ngajukeun Pak terus 3 kali. Ya, geus tuh barolong rasa teh mah ieu. Ayo Pak, tak mau nemen Pak. Oh. Oh, yo, geus beak. Di RT Jajang ya? Nya. Oh. Ya geus, ayo minta Om KTP-nya langsung. Udah kemarin yang kirim ke Bapak, Pak. Kalau enggak Senin mimiti dibangun. Oke, mantap. Senin mimiti dibangun. Oke, Tenang dikawal. Mantap. Mantap, ya Senin dibangun. Ya, geus beres.